Kos di Hitam, Chef Bilal Abdul Aziz, awitan acara hiburan, moal wakak ku tukang tanggung, badengku bapak na heula ditanggung na mangga, mohon. Tayeuna urang laksanakeun bapaliga, kaul ti bapak Nasib Saibul Bet. Atuh alih puluh rek nagih dewata ulah rek naroskeun hutang janji dibayar bukti hutang basa dibayar nyata ulah nagih jalan kacai nanyakeun jalan ka huma tunggul ulah sirungan cantang ulah supaan gantar komo ulah aya kakaitan waktos tadi hutang sanggup ayeuna bade dibayar sanggup atuh hutang carios dibayar buktos ayeuna mah urang laksanakeun sing salamet nu gaduh kaul salamet anu dikaulkeun salamet anu dipangtongtonkeun salamet anu ditongtona. Selamat. Rios tukang goong maka ditimbang telepon. Aduh, ka tukang goong. Mangga enggak, Sep? Kangge lagu urang sangakeun, lagu kabagjaan, lagu kabungah kangge Bapak Ibu Hajat. Urang sangakeun tawis lagu anu kira-kira leah. Kangge manahna Bapak Hajat Ibu Hajat, aya lagu favoritna ninggal dina kaset. Hoyong pangharikeun dina tawis lagu Dalingding Asih. Saur Bapak Hajat teh hoyong sami sareng dina kaset aya Sinjang Bodasar. Mangga kieu ka payuna. Payunkeun ka Sep, sangakeun kana di payun. Laguna Dalingding Asih. Ayo Pak, mangga Pak. Ayo ka Sep. Cik baturan Bapak tuh. Heeh, ka payun. Bapak Nasib bade mayunan, bade kaul. Sok anu sawarehna ngiring pangkeureunana sadayana we brek. Bapak Nasib bade payun bade dicandak gambarna ku kameramen. Ta Bapak, ieu kameramen teh Pak, mohon teu nganggo sihung ayeuna mah. Nya, ta ieu kameramen APS teh anu tos kasohor. Dina kaset-kaset na TV-TV, mohon. Namina teh Bayu Permana Yoga. Bapak Nasib saya pola be nuureung ngalangakang geulek lamun alah toba ngagal yeuna deung keprok nya keprok Bapak Nasib kanggo keprok keprok sareng kameung rasa warita mama oya sepolamet kapayun ngelang daling adi asizat tene adiri mama nacek pilal anu mana oyo adi bayar laguna depekola mama nacek sepolamet kapayun ngelang aturan mama nacek pilal adai koordinator pusaka wangi mama dani rampak koordinator pusaka wangi yai bayar laguna apa baba masa kuring arek miang ada di rampak anajar ada pusaka wangi bunyok bapak isan ada di bocina ramakara no mana ada pusaka wangi ada di aturan adai koordinator isan bosinar mekar anu mana ada
ani rampak dan nantor usang sawangi ini adiri aduh aku adua mamang nanilam payunaka ada di DP kola mamang nanilam adai payunaka bapak isana bosinara makara dai dari tinggal panabasun ajari diri sora kantor are wocap panabasun apa yo nak ngelap panabasun apa no basor tetep ngelap panabasun apa no basor apa yo nak ngelang apa no panabasun mama na basor adei kupai nai tengok siapa na basor mama na basor orang apa na basor anu bangkara deui ngalangan kang galeuk labonan apa na basor mama na basor bapa nasib anu bangkara pasak kuring ngarek miang apa na basor anu jana datang bapa basor deui bakalah apa na basor mama na basor anu bangkara deui lawang apa sare magadong bapa nasib saya pola bedei hai arah ngapun paling di asisat tete ngadiri bapa basor anu sayang adai apa na basor apa yuna nama na basor lalala defek ngongong masak orang pisang reta tukang sobore yang apa na basor bayar ngapun apa na basor daling di asisat diri-diri apa na basor aduh sayang apa nasib saya pola metai apa na basor tetep banget apa na basor apa na basor pino-pino gupai apa na cepat apa nasib saya pola metai gupai dali temong ade apa nasib saya bulbe dengan lilis mulai ayah na metor apa na basor rupa na basor rada lumayan apa na basor orang kotong anu bakir aguan apa na basor apa na si sepo men apa yon apa yon lalala deng lilis apa na si sepo men lalala lo gak bisa mau jadi langganan apa na basor supir Ciparu Pala gandengan apa na basor apa na basor apa na basor mama na basor deh apa ayuan ke neng lilis neng lilis mayar gelis mama oya apa na basor sasana poe osok kalui apa na basor apa na basor mama basor sayang apa na basor deh dibayar deh apa na basor aduh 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 apa na basor apa na basor aduh nasi ramadna apa na basor mama na basor si atara dengai apa na basor adai bayangar labuna deng lilis palayan aletor apa na basor apa na basor hadir oya sepul bet kepayun kelang apa na ajis apa na ajis apa na ajis saya buah mama ajis sayang apa na ajis mama na ajis sama mana kepayun an apa na basor deng lilis apa na ajis pelayan usupan apa na basor kepayun kelang apa na ajis apa na ajis apa na ajis mama ajis sayang apa na ajis mama na ajis apa yang laguna apa na cep ajis neng lili apa na cep ajis sayang apa na cep ajis apa na poe ojok ngalui apa na ajis apa na cep ajis mama ajis sayang apa na cep ajis mama na ajis deui apa yang bayar laguna apa na cep ajis aduh aduh apa na cep ajis mama ajis sayang apa na cep apa na ajis aduh nasi ramadna apa na basor apa na ajis
Ajis, Mama Ajis, Mama Ajis sayang, Aji Parung Sari, aturan ada ya Pana Ajis, Purwakarta, Payalar Labuna, Apana Ajis, Minatu Anya, Minatu Ogoan, Gora Pasir, Ayaku bisa Mama Ajis, Apana Ajis, Apana Cep Ajis, Minatu Anya, Minatu Ogoan, Apana Ajis, Minatu Anya, Rangarana, Apana Cep Ajis. Minatu hanya lololo gorogolis tarik aku anak panah Ajis sinam tanah panah Ajis ayah tuana panah Ajis panah Ajis day minatu hanya rangarang atur tuhun ayah kui panah Ajis angon walu panah Cep Ajis angon walu di arah cuman panah Ajis mama Ajis di antar anu sayang apa Ajis mama na Ajis boyong di bayar labuna itu sangka dengan wanting apa na Ajis anu sayang mama na Ajis anu gagar boyong di bayar labuna mama na Ajis pinan tu anya mama na Cep Ajis gorobagor Aji Parung Sari aku anak mana Ajis mama na Ajis si antar adai bisa yang sayang apa na Ajis si antar bina tu anya rangarana apa na Nopi apa na Neng Nopi bina tu anya anu bangir hatur nuhun apa na Nopi bisa yang sayang mama na Nopi mama na Nopi di bagur bagur mama oya sepua bina tu anya boyong dibayar laguna itu sangka nopo mondi di kalantelan sapu tangan mamakna dilam anu mana boyong dibayar laguna